Ngarakit box kandang si Miut. Nya geus rupa-rupa wae besti para bocil mah. Mah cenah hayang meser kandang si Miut dina online. Nyaeta kamari ge kantos nyieun tina dus. Nyaeta dipanyeunkeun ku bapana, tapi teu kungsi lila jol rusak. Nya da moal awet ti nu kitu mah. Kela-kela cekeng teh urang neangan heula di online. Eh pek mamanggih nu kieu geuninganan. Ieu teh nyaeta box kandang ucing. Bahanna teh tina plastik tebal, kuat sareng higienis. Tidak usah khawatir berkarat. Kangge ukuranna nyaeta 48 kali 32 kali 30 cm. Maksimal berat hewanna nyaeta 10 kg. Ngarakitna ge gampil di besti. Tinggal ngasup-ngasupkeun baut we. Teras pagehan we ngangge kunci L na. Kunci L na tos gratis ti ditu dipasihan. Pokona mah cocok pisan kangge transportasi hewan peliharaan, kangge berpergian atau mengunjungi pet shop. Tuh si Miut oge nepi ka geunaheun kitu besti. Pangaosna ge murce deh besti. Nu hoyong terang pangaosna kari klik we nya nyalira dina keranjangna. Pokona mah pastikan hewan peliharaan Anda nyaman dan aman kemanapun dimanapun berada dengan memakai box kandang kucing.